kagiatan kurang bersabab mahabbah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta ngayakeun awasan shalawatan. Dina awasan shalawatan ieu anu insyaallah anu ti RW 07 di Parongo di Sukasirna di RW 08 ngagabung sadayana anu parantos aya terdaftar di Simkuring anu perorangan parantos aya 11 anu grup pertama aya 4 grup di Sukasirna 3 grup di Babakan 1 grup dan aya bentena upami tema anu disebatkan musabako sholawat ma anu perorangan ari sacara etama penampilan anu grup mah panten bakat kumahabah ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta ngiring meriahkeun ngiring ngalaksanakeun bakat kubungah-bungahna nyaeta memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuku kituna para ibu sadaya terutami ka para peserta banyak dina ngaosna punten pada jam keperatosan ngaosna sholawat Jibril ya kaiji kadua sifawo kulub gitu nya dua jantan dua kama bade nu mana tipayun mana sifawo kulub bade etahela mangga etamanya nu penting mah etah dua hidurna gitu tamu tilangkung bade sifawo kulub hela mangga bade sholawat Jibril heula mangga ngan sholawat Jibril paling seueur 2 bait kitu nya tah kana awasana na nya kan sholawat Jibril kadituna dua bait ya
Ya fatur nuwun ya. Ari teh lembur naon namina? Petaluman atuh Sep, di mana lembur aja. Metak sayanya. Sumber tatangkalan. Sabara sabara RT teh. Sa RT. Ibu Awang atuh taros. Ibu Awang hari mangarit teh Raisa nih. Bali, Bali. Bali. Sorry.